Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Fausini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim wa sadid lisani wahdi qalbi. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi wa amraka wa nawahiyaka wa rizqna fahma. Na'lamu bika kayfa nunajjika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrina bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa aftah lana abwaaba rahmatika wa sunna fatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu. Fikihnya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Mana kamari teh? Wa yusawwi al-qadhi wujuban bainal khosmaini fi salasati asya. Wa yusawi sareng nyamikeun saha al-qadhi seorang hakim wujuban kalawan wajib hukumna bainal khosmaini antara dua belah pihak anu sedang berseteru fi salasati asya'a dina tilu pirang-pirang perkara. Salajengna ngalajengkeun dina palihan bab aqdiyah ngahukuman suatu hukum seorang qadhi seorang hakim. Wajib hukumna nyamikeun mensejajarkannya antara dua orang yang sedang berseteru dalam suatu pengadilan tilu pirang-pirang perkara. Ahaduha ari salah sahiji tina tilu perkara eta taswiyatu nyamikeun bil majlisi dina tempat calikna. Atuh payujalisu mangka nyalikeun saha al-qadhi si qadhi si hakim al-khosmaini kadua belah pihak anu saling berseteru baina yadaihi dipayuneun qadhi idastawaya di mana-mana narima sami apa naonana saropan kamuliaanana. Janten antara kedudukan teh ulah sampikeun ka nu hiji lebih luhur nu hiji lebih handap antara dua anu pami emang dua belah pihakna dalam kedudukanana sami gitu. Masa kedudukan sami teh dua-duana muslim gitu. Teu kenging gitu. Oh da ieu mah nu beunghar gitu. Tempatna teh dina tempat duduk anu istimewa, ieu mah nu miskin di tempatna teh gitu. Aneprok teu kenging. Amal muslimu anapun ari jalmi Islam payur pau mangka diluhurkeun ieu jalmi Islam ala zimi dibandingkeun sareng kafir zimi fil majlisi dina tempat salikna upami nya anu berseteruna antara terdakwa gitu. Katana namina teh nya dua anu sedang berselisih nu hiji mah muslim nu hiji mah kafir zimi tah eta mah emang kedah dibentenkeun gitu. Dari napalihan ieu ge nya di upami emang sistemna negara Islam gitu. Emang da naon namina teh orang-orang kafir anu emang maranehanana teh ngadon hirup di urang gitu. Eta teh aya sesuatuna hak-hak anu emang kedah bukan naonnya dalam artian seperti dibatasi gitu nya. Di antawisna ieu dina palihan pengadilan, dina palihan kendaraan oge. Teu kenging nya upami teh mah negarana negara Islam murni gitu nya. Teras aya orang non muslim anu ikut ngadon hirup bahasana teh di negara muslim teh dina palihan kendaraan tidak boleh lebih bagus tinimbang orang Islam gitu. Oke dina palihan
bumi teu kenging langkung luhur gitu. Ayo di urang kumaha ada di urang ada emang sanes negara-negara Islam, negarana kan Bhinneka Tunggal Ika teh. Ada seueur ieu na teh namina teh da emang sapertos itu. Kamari atuh terangkeun nya. Dina palihan eta namina teh acuk nya. Dianjurkeun gitu kan kamari teh non upami Nasrani mah beureum nya, upami Yahudi mah koneng hilap deui nya. Tapi tadi teh nya sanes ngabahas partai gitu. Ieu ngabahas tentang hukum. Nah, euy deui dina palihan tempat duduk antara dua belah pihak yang sedang dalam kasus itu seorang hakim harus menempatkan dua belah pihak dalam sejajarnya kecuali tadi teh muslim jeung kafir. Wasani ari nu kaduana eta atas wiatu nyamikeun fil abdi dina lapad ayil kalami tegas nama dina palihan ucapan palayas mau mangka teu kenging ngadangukeun si kodi si hakim kalama ahadihima kana ucapan salah sahiji tina dua anu sedang berseteru duna ahor henteu nu sanes ari ka pihak A didangukeun ari kasih pihak B gitu teu dikasih kesempatan berbicara teh kayak gitu kedah sami mun teh mah dipasih kesempatan masing-masing 30 menit nya kedah 30 menit duanana wasalisu ari nu katiluna nyamikeun aya eta atas wiatu nyamikeun fil lahli dina pandangan aya nadri tegas nama dina palihan memandang pala yang duru mangka teu kenging ningali si kodi ahadahuma ka salah sahiji dua anu berseteru dunal ahor henteu kanu sanes. Jadi pandangan matanya sami deh kasih A kasih B na teh ulah pilih kasih. Nah dina eta dina palihan da ieu mana ngaosna masa ngaosna teh di uih-uih deui ieu mah emang menuju ngabahas tentang peradilan agaminya peradilan dina hukum Islam. Walaupun di negara orang tadi terapkan tapi nya ngaos mah ngaos ya. Walaya juju sareng teu kenging. Nah iya ya. Lil qadi ka seorang hakim ka jalmi anu memutuskan hukum naon ayak bala yen teu kenging nampi al hadiyata kana hadiah pi ahli amalihi di penduduk anu aya dina di bawah kekuasaanana. Undang-undang gratifikasinya di urang mah diekeun diterapkeun teh eta dina Islam terus diekeun seorang hakim tidak boleh gitu menerima hadiah dalam bentuk apapun baik berupa barang ataupun jasa dari masyarakat anu aya di bawah kekuasaan hukumna itu baik dia itu sedang dalam kasus ataupun di luar kasus ya. Hiji waktu Sayyidina Umar ya. Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab ketika anjeunna uih ka bumina anjeunna nuju janten khalifah nya qadi nya hakim teh di bumina gitu nu janten bojona teh katingal gitu nembongkeun perhiasan gitu ditaros ku Sayyidina Umar ari ieu ti mana gaduh nu kieu eta cenah aya jalmi gitu anu masihan hadiah gitu. Kayak hadiah dalam rangka naon ieu mah sanes dalam rangka naon eta mah bageur we hoyong masihan ka abdi gitu. Dari Sayyidina Umar teh dadawuh ieu ieu cenah lamun teh mah kaula lain sebagai khalifah bukan seorang pemimpin kira-kira jelema eta bakal masihan hadiah henteu gitu. Nah eta teh sanes naon nya ku Sayyidina Umar dipiwarang diuwihkeun deui. Jadi seolah-olah gitu hadiah tersebut aya hubungan sareng jabatan gitu. Jadi memanfaatkan jabatan tapi tidak secara langsung gitu. Tetap teu kenging di dieu. Pain kana terasna lamun kabuktosan naon al hadiyatu hadiah eta bi ghairi amalihi gitu. Di jalmi anu di luar daerah kekuasaana gitu. Min ghairi ahlihi pilihan nagarana lam yahrum mangka teu haram. Urang teh sebagai kodi sebagai hakim di Sumedang heg aya nu masihan hadiahna teh orang
Garut gitu. Eta mah teu sawios. Tapi selama si orang tersebut teu nuju aya dalam kasus anu aya di daerah hukum Sumedang gitu. Eta mah teu sawios. Fil asohi menurut pendapat anu paling sahih gitu. Tapi berarti aya pendapat anu kirang sahih hartosna teu kenging. Matak seorang ieu mah seorang kodi, seorang penentu hukum, hakim, atau napi seorang pejabat, ya mah kedah leres-leres itu, masa leres-leres nah namina teh, nya Kangjeng Rasul Kangjeng Rasul kan nikah ke Ibu Khadijah, gitu. Ibu Khadijah teh anjeunna seorang saudagar perempuan anu sangat kaya. Mun urang mah nya di Mekah mah merupakan top 10 ya, terkaya ya. Nah, tapi itu ku Kangjeng Nabi dianggo dakwah gitu. Ketika Nabi anjeunna diangkat janten Rasul, tah eta teh seep sagala kekayaan anjeunna sareng nu janten istrina dikorbankeun kanggo umat gitu. Terus Sayyidina Umar sami gitu. Anjeunna gaduh kekuasaan, gaduh kekayaan ketika janten khalifah, beres janten khalifah seep harta bendana. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz hebat pisan. Anjeunna mah ya, satu acan janten khalifah gitu. Wah seueur kekayaanna. Tapi ketika janten khalifah dikempelkeun istri-istrina. Sok kadarieu kaluarkeun sadaya perhiasan aranjeun gitu. Masing-masing kaluarkeun. Mun anjeun aranjeun hayang non masih gitu, berkenan janten istri kaula perhiasan ka Baitul Malkeun gitu. Tapi lamun sakira-kirana anjeun masih memilih harta pek canak harta ngan ayeuna keneh ditalak 3 gitu. Tadugikeun ka kitu. Beres janten khalifah nya seet hartana. Tah batur mah gitu. Diangkat janten pejabat teh pensiun teh seep hartana kanggo umat. Mau diteraskeun ya. Di urang kumaha tah eta khalifah zaman kafubur mah sapertos kitu. Seep harta anjeunna, harta istrina, harta keluargana, putra-putrana ge. Seep dianggo peranan kanggo umat. Sanes mangpong-mangpong bapak janten pejabatnya udah perusahaan teh gampil. Nah, seorang kodi, hakim seputar itu tekenging haram hukumnya menerima hadiah gratifikasi. Mata sok aya ieu nya. Mun urang hoyong terang seorang pejabat itu benar ataupun tidak tinggal kekayaan sebelum menjabat dan sesudah menjabat. Bahkan ayeuna emang aturan negara seperti itu kan. Diperiksa heula kekayaan ieu teh. Calon pejabat teh diaudit kita saatos janten pejabat kumaha kan teh sakedik ayeuna beberapa tapi sadayana beberapa gitu nya naon namina teh aya kasus corona teh itu kekayaannya jadi meningkat gitu. Ari siseureuna kan janten menurun gitu. Tah eta mah janten benten deui nya. Eueuh deui ka dieu nya. Tong ngabahas panjang teuing gitu. Bising ditewak. Mana gitu haram pokoknya. Wa in ahda ilaihi man huwa bimahalin wa bimahali wilayatihi walahu husumah wala adatalahu bil hadiah qablaha harama alaihi qabuluha. Wa in ahda jeung lamun mah ngahadiahkeun ilaihi ka seorang hakim, seorang pejabat, sahaman jalmi huwa nu ari si jalmi teh eta pi mahali wilayatihi aya di daerah kekuasaan anjeunna. Walahu bari eta tetep pikeun si jalmi nu masihan hadiah teh husumatun aya kasus itu. Wala adata barina teu aya kebiasaan lahu ka eta jalmi anu masihan hadiah bil hadiati kana masihan hadiah qoblaha dina sateu acan eta masihan hadiah haruma mangka haram alaihi ka seorang hakim
naon qabuluha nampi hadiah ti jalmi anu nuju aya kasusnya. Wayajtanibu tadi Pak atosnya naon namanya teh dina palihan haram menerima gratifikasi. Wayajtanibu sareng kedah nebihan saha al-qadi si hakim al-qadoa kana memutuskan hukum aya tegas nama yukrohu dimakruhkeun lahu kanggo qadi naon dalika memutuskan suatu perkara suatu hukum pi asaroti mawadia dina 5 pirang-pirang kaayaan wapi ba'di nusahi sareng eta tetep dina sapalih cetakan ahwalin ari lapan ahwal. Seorang hakim itu makruh hukumna mengetuk palu menetapkan suatu hukum dalam 10 keadaan gitu. Ingdal godobi tegasna kahiji memutuskan hukum ketika dalam keadaan emosi nuju ambek. Wapi nushati jeung wapi ba'di nusahi sareng eta tetep dina sapalih pirang-pirang cetakan pil godobi 8 pil godobi sami banyak ingdal godob pil godob. Qala dadau sabaduhum sapalihna ulama wa idza akhraja jeung lamun mah ngaluarkeun hu kasih kodi naon al godobu ambek emosi an halatil istiqomati tina kaayaan istiqomah haruma mangka haram alaihi kasih kodi naon al qodou memutuskan hukum hina idin ketika emosi maksana kieu asal mah makruh ya upami seorang hakim memutuskan putusan hukum dalam keadaan emosi marah. Malah sapalih pendapat ulama mah janten haram upami emosi tersebut marah tersebut mengakibatkan gitu kaistiqomaan atau bahasa orang mah hilang kontrol gitu ya. Ternyata malah janten haram memutuskan hukum dalam keadaan emosi anu mengakibatkan hilang kontrol gitu. Soalnya kan janten teh ieu kan bahasana teh nya tidak sesuai dengan jadi da ku nafsu mah moal leres gitu. Eta kahiji. Terus nu kadua makruh memutuskan suatu hukuman dalam keadaan umumna nu kaduana wal ju'i dalam keadaan lapar moal leres ya. Memutuskan dalam keadaan lapar pisan hayang enggal atosan pokoknya mah janten berpikir nate gitu tidak jernih wasabi jeung dalam keadaan sangat kenyang gitu al-muprito ini anu berlebihan dua nana lapar pisan waregna dugikeun kamerkaan eta mah teu kaing memutuskan suatu perkara hukum gitu antosana heula wal aksi sarang dalam keadaan haus dahaga bisa aya cai alhamdulillah nya aya cai nuju ceramah haus pisan teu aya nu nyuguhan cai-cai acan moal leres cenah wasidati syahwat jeung ketika syahwat memuncak wah geus teu kuat gitu dihanap mah bagong eta mah teu kenging memutuskan hukum salurkeun heula gitu. Malah dina palihan salat oge nya kan aya hadis la salata li hadrati ta'amnya hadisna teh al kama salat upami meninggal dina redaksi hadis mah la salata nya teu sah salat gitu li hadrati ta'am ketika urang nuju lapar sedengkeun makanan terus dihidangkan gitu tapi nu di masalah di mah aya la kamilanya teu sampurna gitu. Salat seseorang dalam keadaan lapar bari jeung tuangeun tos aya di payuneun urang tos dihidangkan matak makruh urang salat gitu dalam keadaan lapar bari jeung tuangeun tos aya matak ieu heula we tuang heula itu sami urang gaduh bojo tos nyampak urang tos lami pisan sono pisan gitu nya hariteun gitu adan manten gitu tah eta teh saena salurkeun heula itu
selama gitu makan minum urang menyalurkan syahwat urang ka istri urang teu dugikeun ka urang waktu salatna dugikeun ka ulah dugikeun ka keluar gitu masih kene kabagian waktos mah mending kene eta heula gitu kan dina palihan nahan buang air besar buang air kecil sami janten hampir sami nya pamakruhan dalam memutuskan hukum oge pamakruhan dalam melaksanakan salat hampir sami lapar ngan dina palihan godog mah dina palihan ambeknya eta mah henteu janten makruh gitu urang nuju ambek pisan salat mah salat malah dianjurkeun nuju ambek urang wudu gitu teras salat beredakan eta mah tak selain dina palihan emosi mah sami hampir sami pamakruhan teras naon deui salajengna wal huzri sareng ketika dalam keadaan non galau bahasa urang moal leres wal parohi sarang dalam keadaan bingah al mupriti anu berlebihan bungahna teh bungah pisan gitu kata memponis gitu memutuskan suatu hukum oke kan jantan moal leres wa ingdal marodi jeung ketika teu aman ayil mu'al mu'limi tegas namanya tedamang anu mengakibatkan sakit pada tubuhnya sambil nahan kanyeri memutuskan hukum malaras deh wa mudafa'atil bahasa ini sarang nahan dua kotor ayil bauli tegas nama nahan kahampangan wal goiti sarang nahan BAB gitu tekiat orang tetos kebelet teh mah ulah memutuskan hukum kaluarkeun heula wa ingdan wa asi jeung salajengna gitu dimakruhkeun memutuskan hukum dalam keadaan tunduh nunutan da moal leresnya ngaos oge nunutan moal leres matak disayogikeun kuangeun nya teu tunduh kalepat kata sok ieu nya non tukang ceramah zaman baheula mah nerangkeun naon eta nini nerangkeun bab wudu rukun wudu teh di antawisna ngusap gitu mastaka saeutik meunang keur nunutan si nini sugan teh nya ngusap mastaka leutik nya atuh tiap wudu teh kasih aki-aki gitu tadi diusap teh naon ari maneh ini cek ajengan tah eta mah salah sawios nunutan males wa inna sidatil hari jeung ketika panas yang cuaca yang sangat panasnya wal barodi jeung cuaca nu sangat dingin sami makruh memutuskan suatu hukum wadobitu sareng kesimpulanna wadobitul jami'u sareng ari kesimpulan dari 10 tadi teh ya lihadihil asarati pikeun ieu nu 10 wa goiriha jeung lian 10 eta anahu sayakosna tingkah sareng kalakuan eta yukrohu dimakruhkeun lil qadi kanggo hakim naon al qada'u memutuskan hukum pikuli halin dina tiap-tiap kaayaan yusawiu anu ngaawonkeun ieu kaayaan khuluquhu kana kaayaan stabil kesestabilan akhlakna masana nya kesimpulanna mah makruh memutuskan suatu hukum dalam keadaan emosi orang janten menuju labil gitu. Tapi kumaha upami teh mah maksakeun urang nuju lapar si hakim nuju lapar heug memutuskan hukum wa idza hakama jeung di mana-mana ngahukuman si hakim pi halin dina kaayaan mimma nyaeta tina perkara takoda manutos dipayun nuju lapar naon memponis suatu hakim ya kan hukumnya nuju nu tadi we salah satu dari 10 tadi teh ya maksakeun gitu memutuskan hukum nah pada mangka lulus we naon hukmuhu hukumanana ma'al karohah sartana makruh gitu ari ieu mah sah mah sahnya hak hukumna mah dan putusan hakim nama gitu wala yasalu wallahu alam sata acan diteraskeun ada ieu mah naos nawungkulnya praktek nama teu aya
mangga bilih aya pertarosan. Disebutkan naik banding dengan perkara memutuskan perkara apa Gege aya di payurnya dina palihan todona teh. Kan kata aya anu disebut teh mudai, mudai teh orang anu penuntutnya. Aya mudaa aleh disebut mudaa aleh teh orang yang dituntut gitu. Itu. Tah si penuntut nungtut kasih anu dituntut bahwa gitu anu dituntut eta teh melakukan pembunuhan contohna teh nya. Tah eta teh non namanya teh mengadakan pembelaan naon gitu da urang mah henteu gitu. Tah eta kan dipiwarang heula si penuduh eta teh gitu ku si hakim teh disuhunkeun heula mana saksina gitu mana buktina gitu. Upami teu aya saksi sareng buktinya engke kadituna janten si penuduh naon nya kena sanksi gitu. Komo dina palihan tuduhan jinah mah gata lebet kana qadaknya hukum qadak teh. Kan hukum qadak mah contoh aya jalmi nuduh ka jalmi Islam anu muhson anu naon namina teh jalmi orang terhormat nya sanes orang anu tukang pasek nuduh jinah. Tah ku hakim teh ditaruh si penuduh teh mana saksina kedah aya duaan barijeng dua saksi tersebut kedah adil barijeng dua saksi tersebut kedah ningal langsung dengan dua mata kepalanya masuk itu dakar karena lubang si istri eta ya. Tah lamun katingal ku dua eta saksi sisa dua saksi eta memberatkan si anu dituduh tah baru hukuman jatuh ka nu dituduh teh. Tapi lamun anu nuduh teu tiasa menghadirkan dua saksi nu adilnya tah eta teh kadituna malah janten kena hukum qadak dicambuk teh ada 80 cambukan. Henteu anu di kamar mah eta upami naon jinah muhson teh anu dibaledogan dugikeun ka maot. Eta mah qadak mah teu upami duer muhson nya dicambuk 100 kali tapi teu dugikeun ka maot. Teras diasingkeun nya sataun. Eta atasnya tentang bab eta teh bab naon jinayat nya. Bab hudud bab jinayat tos kalampung da ina tos kana bab aqdiyah sekedap deui tereh tamat ya kitab ngan emang tak ribet termasuk kitab alit tapi komplit bukan hanya bab ibadah tapi aya bab muamalah munakahat bab jinayat anu ku urang dia awas ayeuna wallahu alam bilih ayat pertarosan deui pemitayar teras kita anu berkaitan sareng bahasan ada ieu mah da emang kieu nya ngaos ieu mah non anu janten bingung ada da emang teu dipraktekkeun nya janten urang mah ngadangukeun we pemberian simpanan aplikasi sama betul itu mana sorry masukan sama usul-usul saya anu paling ieu pisan mah anu namina teh anu mengakibatkan gitu nu masih aya keneh perkara itu sebatas nya upami dina perusahaan mah nya aya keneh naon hubungan dengan bisnis gitu nya upami teu aya naon sapertosnya urang teh naon sebagai hakimnya biasa kan kalaresan urang teh gaduh wargi gitu tapi tos biasa ada wargi eta mah gitu kadang non pami gaduh rezeki sok masihan ka urang gitu. Tapi anjeun teu gaduh perkara naon gitu. Teu dalam kasus apa-apa gitu. Nah, eta mah teu janten masalah. Kumaha? Oh, eta mah non namina teh upami niatna si murid untuk membeli nilai nyata sebenarnya teu kenging nya gratifikasi meh lulus itu. Tapi upami emang seorang murid ka guru da emang salah sawios adab-adabannya nya sae eta kan ulah dugikeun ka nu nembe teh nya nyogok supados nilaina ageung gitu.
bukan hanya kajasi non sanes sekedar kasih hakimna wungkulnya, tapi ka keluarga anu aya kaitan jeung si hakim sami, ka istrina, ka putra-putrana gitu. Matak janten di sisi lain mah anu menjabat nu sapertos kitu mah janten rada palalaur gitu. Putra-putrana, keluargana janten ka teu tiasa sembarangan menerima pemberian dari orang lain. Tapi orang masih ada kelas mah bisa terima gitu. Masih ada kelas mah ada perkara gitu. Nya eta mah pemiaya teh aya perkara naon mah teu janten masalah. Kok mau bari jeung emang di luar kekuasaan tadi teh nya. Kurang teraskeun nya. Ah ieu mah ngaosna gua. Wala yasalu jeung teu kenging naros si qadi wujuban kalam wajib ae tegasna mah idza jalasa di mana-mana calik saha al khosmani dua belah pihak anu saling berseteru baina yadail qadi di payuneun hakim la yasalu mangka teu kenging naros si hakim al mudda'a alaih ka si non terdakwa, maksud terdakwa eta orang yang dituduhna ila ba'da kamali kecuali dina saatos sampurna ae ba'da parogil mudai tegasna mah dina saatos beresna jalma anu nuntut minna dakwa tina tuntutan asahihati anu sahih. Si penuntut disebutna mudai nya anu dituntut teh mudaa alaih gitu. Tas si mudai ketika manehanana nungtut di payunan hakim ka si muda aleh ka jalmi anu dituntut si hakim kedah ngadangukeun heula dugikeun ka tuntas gitu. Ulah dugikeun ka di tengah-tengah dipotong gitu langsung naros ka anu ditertuduh teh ulah dugikeun ka kitu antos sana heula. Wahina idin jeung nalika kitu yaqulu nyarios al qadi si hakim li muda'a alaih kajalmi anu didakwa teh uhruj kudu ngaluarkeun anjeun dakwahu kana tuduhan eta anu mun urang masuk bere gitu argumen alasan gitu, untuk menolak tuduhan dari yang menuduh teh gitu. Upami emang si jalmi anu nuduhna tos beres nembe we anjeun teh pan dituduh kieu-kieu tadi sok mana itu argumen anjeun kumaha untuk menolak tuduhan tersebut. Pain akoro lamun mah ngangken si mudai aleh teh mohon abdi mah leres rumaos gitu. Bima idda'a bihi ngangken kana naon-naon anu di tuduhkeun ka si mudaa eleh ka jalmi anu dituduhan teh lazima mangka wajib hu kasih kodi kasih hakim naon ma perkara akoro bihi membenarkan apa yang diikrarkeun apa yang diangken gitu, ku jalmi anu dituduh teh Jaya jeung Umar gampil si Jaya teh nuntut ka Umar gitu, bahwa si Umar teh telah gitu, mencuri namina teh HP gitu. Tah si hakim teh Umar maneh teh kan dituduh maling HP kumaha argumen anjeun gitu. Rek nolak mah leres adi mah ngangkan atas ya gitu diputuskan gitu bahwa si Umar sos pencuri gitu. Tapi lamun teh mah cek Umar naon abdi mah da teu gaduh mana buktina mana saksina tah nembe we balik deui ka anu nuntut teh sok mana bukti mana saksi upami teu nuntut bukti saksi langsung anjeunna ngangken ya atas beres. Wala yupidu jeung teu maedahkeun hu kasih kodi ba'da dalika saatos ngangken teh naon rujuuhu ngabedokeunana jalma si Umar teh cek si Umar tadi teh nya leres abdi mah rumaos maling gitu. Nah langsung wes tos kitu teh nya ari tos nyarios kitu mah lami-lami teh beuneuh nya teh kungsi lami cek si Umar teh ketang hakim adi mah non bade menarik gitu. Menarik non kembali pengakuan abdi mah teu gitu teu ngaku tah eta mah gitu menarik kembali pengakuan anu tos diikrarkeun tadi. Nah eta mah teu berlaku atos we
gitu. Wa in ankaro lamun mah ngaingkar si Umar teh ma idda abihi alaih kana tuduhan si Zaid palil kodi mangka eta tetep kanggo si kodi ayakula yen ngomong si kodi lil mudai ka si Zaid anu nuduh si Umar tadi teh nya Zaid nyangka ka si Umar maling cek si Umar teh naon hakim abdi mah teu maling eta mah tuduhan we tuduhan yang tidak berdasar tah si kodi boleh cek si kodi teh kasih Zaid teh Zaid tuh geuningan si Umar mah dateng aku cik mana gitu saksi anjeun gitu namina teh buktinya awas syahidun atanapi saksi mana saksi anjeun ma ayaminika sarta sumpah anjeun mana saksi anjeun mana sumpah anjeun disumpah in kana lamun mah kabuktosan naon al haqu laras mimma tina perkara yasbutu bi syahidi wa yaminin lamun teh mah hukuman kasusna teh naon namina teh bahasana ditetapkeun teh kedah aya saksi sareng sumpah kan kita aya kieu dina palihan membenarkan suatu pengakuan kedah aya saksi sareng sumpah gitu. Aya anu emang kedah saksi wungkul tanpa sumpah gitu. Aya anu emang cekap ku sumpah wungkul tanpa saksi gitu. Lamun tema aya kasusna teh memang kedah memerlukannya alat buktina teh dari saksi sareng sumpah teh mah emang kedah dua-duana kedah dijadikeun itu. Ada eta mah ieu nya. Namanya teh. Duka tah kumaha hukum di urang? Itu pengacara di masyarakat Islam mah aya. Profesi pengacara. Nah, namanya fungsi asalna mah pengacara mah membantu itu supados hukuman sesuai dengan aturan yang berlaku itu. Ngan kaseseueuran di urang teh pengacara teh gitu bukan mencari kebenaran gitu tapi mencari kemenangan dan ternyata antara mencari kebenaran dan mencari kemenangan. Nah upami emang mencari kebenaran nah kadituna insya Allah nya kenging ganjaran gitu. Tapi upami mencari kemenangan pembenaran yang bukan kebenaran nah kadituna nyangke janten kaditu teh janten hukumna abot pisan pengacara yang duka kumaha di urang kan seseueuna biasana seperti itu nya pengacara teh nu asalna emang hukum teh kedah dihukum aya pengacara janten bebas teh eta unggul nu ieu nu janten masalah nama antara pencarian kebenaran dan pencarian kemenangan. Wala yahlifu aya kan 4 menit deui kawan gerenengkeun nya wala yahlifu jeung teu kenging nyuhunkeun sumpah si qadi hu ka pihak anu tertuduh wa fi badi nusahi sareng eta tetep dina sapolis cetekan wala yastahlifu teu kenging nyuhunkeun sumpah si qadi hu kajalmi anu tertuntut aylaya halifu tegasna mah tekenging nyumpah saha al qadi hakim al mudaa alaih kajalmi anu dituntut ila ba'da sualil mudai kecuali dina saatosna disuhunkeun ku jama anu nuntut janten si hakim tekenging sok gitu. Mana non kudu sumpah maneh hei Umar kan Umar teh nu jadi tuntut teh tata kene nyuhunkeun sumpah ka Umar kecuali si Zaid anu nuntutna meminta itu ka hakim untuk supaya si Umar sumpah bahwa anjeunna sumpah teu maling HP gitu. Minal qadi ti si hakim ayah lipa kana yen nyuhunkeun sumpah si hakim muda aleh ka anu terdakwa Umar teh nya upami emang tos disuhunkeun ku si Zaid sebagai mudai anu nuntut. Wala yulakinu jeung teu kenging mamagahan saha al qadi si qadi khosman ka jalmi anu berseteru
hujatan karena hujah karena argumentasi cek si Qadi teh mamatahan heula kasih Umar lawan maneh nyangke ditungtut ku si Jaid tah kieu jawabanna kieu jawabanna kudu kieu tah teh ayat tegas nama layak dulu teh ngucap si Qadi likulin pikeun masing-masing min fasmaini dari dua belah pihak yang sedang berseteru tekenging mamatahan si Umar tekenging mamatahan si Jaid gitu dalam berargumen kasih Jaid kayak nyaku maneh ucapkeun kieu atanapi kasih Umar kayak maneh ucapkeun kieu tekenging amas tibsarul khosmi anapun ari nyuhunkeun kejelasan dari salah satu atanapi kedua belah pihak anu nuju berseteru pajaijun maka kenging tak ari naroskeun sapertos ieu make kumaha maksudna kumaha ieu tau pami kitu mah teu sawios nu teu kenging tadi teh nya mamagahan talqin nya bahasa teh lakon ayu lakin kayadanya seperti yang nuduh sahasasun hiji jalmi si Jayan kotlan karena pembunuhan alasasin nusanes kasih Umar payakulu terasna ngomong saal kondisi hakim lil mudai ka anu nuntut Jaid teh kotalahu cek Qadi teh jadi aya kieu contohna teh nya anu dikengingkeun naros teh si hakimnya ka salah satu anu nuju dua berseteru cek Jaid teh Qadi si Umar teh geus ngabunuh gitu ka anak kaula gitu tah si Qadi teh naros heula ka si Jaid ari anya nuduh membunuh teh nah membunuh secara sengaja amdan aw khata'an atanapi tidak sengaja kan kayak benten hukumannya antara membunuh amdan sareng khata' nya kita aya sibhu amdan nya aya nu khata' anu amdan mahdun nih eta tos diterangkeun nya geus kalangkung tah upami naroskeun kitu mah teu sawios teu lebet kana talhin teu lebet kana mamagahan wala yubhimuhu kalaman wallahu alam. Da orang sanes orang hukumnya jantan kada ngahulang diterangkeun ieu atuh naon ngalap berkahna sakitu nu biasa diduhikeun hapunten dina sagala kakirangan sakumaha biasa urang kudu doa mudah-mudahan sagala rupi pamaksadan cita-cita sareng harapan urang doa urang nu sareng ilmu Allah anu tiasa nunjang ngabantos kana kabagian kasalamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah karepet mudah-mudahan dikentosan ku kabingahan ku terbukaan anu nuju teu damang lahirna batina mudah-mudahan sing inggal didamangkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeuna di alam kuburna sing ditambi-tambi rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala oge teu hilap ngadoakeun putra putri turunan urang mudah-mudahan dijantikeun jalmi-jalmi anu saleh-salehah ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dabiatan li sayyi'at naqra'ul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi